dulur nyara rumpul urang ngopi. Rumasa hirup di dunia seueur ngagugulung perkara nu teu aya patula patalina sareng kahirupan jaga. Rumasa ka Gusti seueur pamenta tapi teu disarengan jeung ibadahna. Rumasa nganggap maut masih kene bila, padahal maut datang moal bebeja. Nun Gusti hampura, abdi hampura, abdi terang tindakan nyata jalan keluarna, tapi geuning teu gampil melampahna. Nun Gusti hiji pamenta abdi ayeuna, hampangkeun lengkah abdi dina jalan nu diridhoan, gampilkeun langkah abdi kana jalan kahadean. Ieu lain pepatah Sunda, ieu lain keur batur, tapi keur urang.